hasil dari interview korban pelecehan seksual dan pencabulan anak, rata-rata mereka broken home karena mereka tidak melihat harmonisasi antara ibu dan ayahnya. Jadi lamun katinggal di lebat Pak ieu teu nyara lambung, seringkali bertengkar, itu ke anak akan berefek. Dan itu sangat besar sekali efeknya. Kenapa? Buktinya banyak anak yang dia tidak betah di rumah, namun sababna? Sabab eta. Sabab eta. Makanya kemarin ada video viral ya dari seorang psikolog, dia mengatakan anak mah tong loba diomongan, tapi anak mah bawa ngomong gitu. Budak mah tong loba dicaritaan, tapi bawa nyarita budak mah. Mata dina hadis Bukhari, lamun rek pasea asup ka kamar cek Nabi ge. Ibu lamun bade pasea jeung saroge lebet ka kamar. Engke tos di kamar kunci, tong make sora paseana. Ngaharuleng we geura sok 2 jam setengah da lalabor apa? Jol jangar teh punya. Naon sababna pasea nu paling hese teh di mana jarang pae duanana. Kalau ibu nyarita, bapak nyarita gampil eta mah. Nu hese mah duanana ngahuleng geura sok. Ya, makanya masuk ke kamar kunci ngah teh kadenge kumurang kali. Sebetulnya cuma 2 Pak. Sok kurang wangsulkeun deui. Dina sholawat itu cuma 2 yang disebut oleh Allah Rasul ketika kita sholawat. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shollaita ala ali Ibrahim. Kenapa 2 nabi ini yang disebut? Alhamdulillahirabbil alamin. Huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'alad dini kullihi wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, ada 2 instrumen manusia yang akan mempengaruhi manusia itu dapat berkembang menuju apa yang diharapkan. Yang pertama adalah berilmu dan yang kedua adalah beragama. Manusia yang dia berilmu tetapi tidak beragama, maka dia seperti kasai alat tariq. Dia seperti orang berjalan tetapi dia tidak jelas tujuannya mau kemana. Jadi jalmi anu diajar, orang yang dia menuntut ilmu, dia punya ilmu, malahan mungkin secara pendidikan stratanya tinggi tetapi tidak beragama, maka orang ini dia berjalan tetapi tidak jelas tujuan hidupnya. Lempang we Bu kaditu, tapi tidak jelas reka mana. Ini orang yang dia pinter tapi dia tidak memiliki konsep beragama. Kemudian yang kedua, ada orang yang beragama tetapi dia tidak berilmu, maka dia seperti yang punya tujuan tapi tidak jelas jalannya. Jadi dia ada contohnya, ibu bapak bade ke Jakarta ngan teu apal jalan. Akhirnya orang ini tujuannya ke Jakarta karena jalannya tidak tahu, akhirnya dia bisa kemana? Dia bisa kesasar. Kenapa? Karena dia itu punya agama tetapi beragama tetapi dia tidak berilmu. Makanya 2 instrumen ini harus kuat dua-duanya. Jadi ibu bapak dina rumah tangga ge kedah aya 2. 1 selalu belajar, yang kedua dia tidak melepaskan beragamanya, begitu. Contoh begitu. Anu percaya ka dukun eta teh da lain jelema bodoh wungkul. Anu percaya ka dukun teh di antawisna aya jalmi nu palinter. Orang yang ingin memiliki jabatan yang tinggi itu minimal kalau dia sekolah S1, S2, S3, lalu dia datang kepada dukun, maka dia
berilmunya ini karena rendah beragamanya, maka dia percaya kepada dia. Dukun nama teu sakola, anu datang nama sarakola sakitu we. Ya, kenapa? Karena yang ini walaupun sekolah tapi beragamanya rendah, sehingga dukun wae dipercaya sakitu. Makanya Umar bin Khattab beliau mengatakan, anu ngabohong mah bakal kabongkar kudu ngabohong. Jadi lamun aya jalmi tukang ngabohong eta teh kapangihna teh kudu ngabohong deui sakitu we. Panghesena Pak ngabohong dihareupeun nu ngabohong. Lamun ngabohong di jelema nu jujur, kalau berbohong pada orang yang dia tidak tahu suka berbohong gampil. Da itu teu apaleun urang keur ngabohong. Anu hese mah ngabohong hareupeun sok ngabohong. Cek nu ngabohong teh, da apal keur ngabohongnya. Kan gitunya. Karena apa? Karena dia tahu. Makanya Umar mengatakan dukun mah bakal kabongkar ku dukun deui sakitu we. Nang dukun anu ngabongkar geus tobat tinu jadi dukunna sakitu. Matak ayeuna teh kan anu nuju viral teh eta Pak. Dukun kan mah muncul di ditu di dieu kabalalongkar ku saha? Ku jalma anu emang dia tahu ilmu itu begitu. Jadi ini perkataan Umar dari dulu dan ternyata sekarang udah mulai terbongkar. Matak aya atohna jadi ustad teu berat deui. Tugas ustad teu berat deui, geuningan tuh Pak kudu kitu mah beresnya. Dari terangkeun ku ustad mah pada teu narurut atuh. Sakitu geus make dalil, man ata arrafan, barang siapa yang mendatangi paranormal atau dukun, kemudian dia itu payusaddiquha dan mempercayainya, lam tuqba sholatuhu arba'ina lailatan, tidak diterima salatnya 40 hari 40 malam, da teh ngagarugu atuh Pak. Sakitu dalil terus ngacai. Ngeureuy we ka dukun. Kaluar we nu kieu jawab areureun we kitu. Tah kitu. Matak alhamdulillah sim kuring lamun penat jeung jalmina sigana rek digabruk ngurangan tugas ustad gitu. Ngurangan tugas ustad eta teh. Nah, karena apa? Karena kerendahan beragama gitu Pak. Kerendahan beragama. Coba lihat aja Bu, payah orang ataupun ketika rumah tangga dia rendah ilmu dan rendah beragama itu pasti kacau. Dia tinggi ilmu dua-duanya tapi rendah beragamanya, itu juga nanti akan ada problem, ada masalah yang sulit untuk diselesaikan kalau dia tidak paham. Atau nanti dibalik Pak, orang beragamanya bagus tapi ternyata ilmunya tidak ada, itu pun akan bermasalah. Cobi sim kuringnya ya sanes nguji ieu mah datos palinter di dieu mah ari lebet ka masjid sampean naon lan katuhu keluar di masjid Pak, keluar di masjid kenca, keluar alabat ke masjid katuhu, apal kabiahanan lagi, ngan begitu asup pohon graso. Hari tadi suku nu mana nu asupnya, karena apa? Karena melangkahkan kaki kanan dan kaki kiri itu bukan berkaitan tahu dan tidak tahu, tapi dia baca doa dan tidak. Lamun asupna make doa, yakin inget Pak sampean nu mana, tapi lamun asupna teu make doa, da poho deui nu mana nu tadi. Hari tadi sina asup ka masjid nu katuhu nu kenca eta inget teh doana mana we teu emut pasti bakal hilap ya. Tapi kalau dia mau masuk masjid tahu ini doanya, begitu dia masuk Allahumma ftahli abwaba rahmatika, saya yakin kaki kanan akan melangkah, yakin itu. Begitu keluar masjid Allahumma ini as'aluka min fadlika, saya yakin kaki kiri melangkah, kajaman kaki kiri labetna keluar kaki kanan, ari keur kabelet mah digabruk we duanana Pak. Begitu ibu bade kajaman kabelet nya teu kiat Pak ditajong Pak pantona gitu. Karena apa? Karena kaki itu berpengaruh kalau nanti dia doanya muncul. Nah itu cara memahami beragama dan berilmu itu Pak. Da teu enteng doa nama apal kabehanana ge atuh. Tapi nah hese diamalkeun. Karena itu memahamkannya tidak mudah begitu kan. Itu tidak mudah. Ya, makanya ibu-ibu, bapak-bapak, doa mau berhubungan suami istri juga sudah hafal. Bismillahi Allahumma janibis syaiton wa janibis syaiton marojaktana, yakin lalancar. Tapi puntennya, Bu, kerjangar ka dieu mah boro-boro inget kana doa. Ya, pokoknya mah seketika istri sudah siap, kita udah manteng, Pak, bujeng-bujeng emut kana doa. Geus poho we doa mah nu penting dihareupeun saha sakitu we. Karena apa? Ini kunci hebat banyak. Beragama dan berilmu saling berpengaruh. Makanya Imam Asy-Syaukani beliau mengatakan, teu satiap ngadoa kudu ngangkat panangan. Malahan aya ngadoa kudu ngangkat sampean.
nya. Jadi reka zaman mah teu ngangkat panangan Pak, suku nu dicuk anu diangkat, reka masjid suku anu diangkat. Daun sababna da teu sadayana ngadoa kadang angkat panangan Bu. Cobi lamun bade hubungan suami istri nu diangkat naon? Manya rek hubungan ka rieu heula tuh. Ya, kenapa? Karena ini untuk mengajarkan kepada kita jangan terlalu percaya kalau setiap doa itu harus mengangkat panangan. Naon sababna? Karena ada doa yang dia harus mengangkat kaki sakitu. Ngan urang ngarasa teu afdol lamun teu ngangkat panangan wae sakitu we atuh. Tah eta berilmu dan beragama kan ini harus sesuai, harus sinkron. Saya kemarin ada yang konsultasi cerai ya mah keukeuh yang cerai naon sababna? Lebaran beda wae. Cenah abdi Kemis caroge abdi cenah Jumaah cenah. Abdi Jumaah ada abdi Sabtu caroge Minggu. Abdi teh usah asa teu sinkron wae ari keur bobogohan semeuni nyararamung. Ari teh rumah tangga cenah abdi lebaran wae cenah beda wae. Tos 5 kali abdi lebaran sapa teu cocok wae. Atukeun bae atuh teu kudu cerai atuh sing teh neng. Mun cenah da atuh abdi ngupat caroge encan kitu. Ya caroge geus ngupat abdi teu acan cenah kitu. Ieu teh jadi teu nyararamung. Pak, Bu, kenapa? Emang itu tidak mudah. Ngahubungkeun komunikasi suami istri itu juga tidak mudah. Kenapa tidak mudah? Buktosna eta. Dan mohon maaf ini informasinya di pengadilan agama itu ternyata rating perceraian sangat tinggi. Di antaranya apa? Bukan saja faktor ekonomi yang 40%, ternyata faktor komunikasi yang tidak jalan. Faktor komunikasi. Dan ternyata komunikasi inilah yang betul-betul kembali kepada Bu yang kemarin Bapak saya udah terangkan bahwa ternyata kurikulum rumah tangga itu SOP-nya ada 3. 1 komunikasi, 2 komitmen, yang ketiga adalah supervisi. 1 diantaranya komunikasi sudah dijelaskan oleh saya kumaha Bu nyingkronkeun budak jeung budak, adi jeung lanceuk hese. Yang kedua, kita dengan anak itu juga tidak mudah. Dan sekarang bagaimana berkomunikasikan antara suami dan istri itu juga tidak mudah. Kenapa? Daya ilmuna sadayana ge aya ilmuna. Pan aya nu ngageuleuyeun we eta mah tara ngobrol salaki jeung pamajikan teh tapi orokan wae. Ya, tapi orokan Bu. Nah, malahan orokna teh loba aya salapana. Pas ngobrol jeung carot jeung bojo taras urusan. Eta gini ngorokan we duka cenah abdi. Nyambung nu ieu mah ngobrol nu teu nyambung teh cenah. Ari ieu mah nyambung alhamdulillah tuh. Ya, jadi apa? Jadi ETC. Kenapa? Karena emang kuncinya di mana? Nah, jadi Ibu Bapak di sini saya tidak menggurui tetapi kita akan sharing dari berbagai sumber dan bagaimana mengkomunikasikan, karena saya ada yang konsultasi juga itu. Ustad abdi gaji pun lanceuk 58 juta lebet sadayana kana rekening. Tapi abdi Ustad teu bagja naon, suami saya jarang ngobrol dengan saya dan suami saya tidak pernah menyentuh saya. Tuh Pak, teu bagja gini kan ya. Cirina kumaha teu bagja eta laporan gitu. Jeung laporan teh teu ka salakina, ka batur deh. Jeung ka ustad yang ustad ge teu apal gitu nya. Akhirnya apa? Apa hal yang harus saya lakukan katanya? Tuh batur Bu tinggal gaji 58 juta sabulan lebet rekeningna tapi teu bagja karena tidak ada komunikasi dan suaminya tidak pernah menyentuh dirinya. Aya di nu konsultasi kasimkuring. Ustad alhamdulillah abdi mah pun lanceuk. Nang nyabahkan we ngan tara boga duit. Ya, nu itu mah tara nyabak tapi loba duit, nu ieu mah tara boga duit ngan haben we digelan abdi teh. Ti subuh nepikeun ka Isa abdi dicabakan we ngan tara boga duit. Cek simkuring atuh hoyong nu mana ieu teh atuh? Sok Pak, hoyong nu mana? Bu, hoyong nu seuneur hartos tara dicabak jeung tara ngobrol, hoyong nu ngobrol wae jeung dicabakan we tapi tara boga duit. Cek ibu-ibu jawabanana hoyong nu seueur icis we cenah usah dicabakan atuh eta mah teh kudu ditanyakeun jeung teu kudu konsultasi nu kitu mah. So hiji deui Pak ngarah gampil punten punya ya. Bapak jadi pejabat. Kedudukannya tinggi. Tapi unggal sare ngimpi di udang KPK. Unggal sare di udang KPK eta mah. Begitu bangun tidur, ngoprot kesan, naon gegebegan we.
mending kene jadi pejabat unggal penting ngimpi di budak KPK, mending kene jadi rakyat jelata tapi unggal penting ngimpi di budak bidadari. Ya, eta mah unggal wengi di budak bidadari ngimpi nate. Unggal gugah bobo seserengihan seuri pugu atuh da. Jeung unggal gugah bobo teh mani junub. Naon sababna? Apa di budak bidadari unggal penting. Ngimpina teh meuni bagja teh. Nu ieu mah nepikeun ka cenah moal ka sare jam 2 naon sieun ngimpi di udag ka polisi jeung KPK. Nu ieu mah Pak jam 7:30 geus tibra sare. Naon sababna? Aya geura ngimpi sabab di udag bidadari. Tuh, jadi tengah jamin. Leresnya. Sok Bapak mending nu mana? Lah? Mending jadi pejabat? Mending jadi rakyat biasa? Tapi unggal ngimpi di udag di udag bidadari. Mending eta we. Alhamdulillah. Bu, sakit we enteng memahaminya. Artinya ternyata manusia itu hanya saling sangka. Hanya saling sangka. Ku urang bu katingali teh Pak, oh ieu cenah siga bahagia rumah tangga teh. Nih katingali cenah cilituntun layut kade, buat teuing di jerona marudet. Buat teuing budak. Nya. Aya jami Pak, siga anu kurang katingali teh siga anu teu nyambung, buat teuing ku di jerona bahagia. Kenapa? Karena manusia itu hidupnya saling menyangka dan yang tahu adalah diri kita sendiri. Batur nyangka kaulan kumaha? Ustad mah siga bahagia hidup teh cenah bojo siga nu alalakur cenah tingali jeung urang kali nyen alalakur walaupun katingalina siga bahagia belum tentu di jerona kumaha. Tapi aya jami katingali siga biasa-biasa tapi ada kemungkinan dia bisa saja lebih bahagia. Inilah kunci bagaimana Bapak ternyata hasil dari interview korban pelecehan seksual dan pencabulan anak, rata-rata mereka broken home karena mereka tidak melihat harmonisasi antara ibu dan ayahnya. Jadi lamun katinggal di lebat teh Pak ieu teu nyala lambung, seringkali bertengkar, itu ke anak akan berefek. Dan itu sangat besar sekali efeknya. Kenapa? Buktinya banyak anak yang dia tidak betah di rumah. Namun sababna? Sabab eta. Sabab eta. Makanya kemarin ada video viral ya dari seorang psikolog. Dia mengatakan anak mah tong loba diomongan, tapi anak mah bawa ngomong gitu. Budak mah tong loba dicaritaan, tapi bawa nyarita budak mah. Mata dina hadis Bukhari lamun rek pasea asup ka kamar cek Nabi ge. Ibu lamun bade pasea jeung saroge lebet ka kamar. Engke dos di kamar kunci tong make sora paseana. Ngaharuleng we geura sok 2 jam setengah da lalabor apa? Jol jangar teh punya. Naon sababna pasea nu paling hese teh di mana jarang pae duanana. Kalau ibu nyarita, bapak nyarita gampil eta mah nu hese mah duanana ngahuleng geura sok. Ya, makanya masuk ke kamar kunci ngah teh kadenge kumurang kali. Sebetulnya cuma 2 Pak. Sok kurang wangsulkeun deui. Dina sholawat itu cuma 2 yang disebut oleh Allah Rasul ketika kita sholawat. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shollaita ala ali Ibrahim. Kenapa 2 nabi ini yang disebut oleh Allah? Yang disebut dalam sholawat dari semua sholawat ini 2 nabi ini yang disebut. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shollaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barokta ala ali Ibrahim. Karena bapak-bapak ibu-ibu hanya 2 nabi inilah yang mengajarkan tentang mendidik rumah tangga yang terhebat. Contoh dengan 2 nabi ini. 2 nabi ini Pak. Wangsul deui. Kenapa Nabi Adam tidak? Karena beliau memiliki anak yang membunuh anak ataupun adik ataupun yang membunuh adik kakaknya. Itu. Sehingga apa? Dianggap bukan tidak berhasil, tapi Nabi Adam malu di hadapan Allah. Kenapa? Karena beliau masih ada kekurangan. Yang kedua Nabi Nuh murang kali Pak, daroraka. Hampir murang kali daroraka. Makanya Nabi Nuh pun malu di hadapan Allah. Kemudian yang ketiga siapa? Nabi Lut. Nabi Lut juga sama. Hampir sadayana Nabi dia punya persoalan di dalam rumah tangga. Hanya 2 nabi ini yang selamat dan didokumentasikan dalam sholawat kita.
Jadi bapak ibu lamun naroskeun ustad kudu nyontoh saha rumah tangga, lamun teu nyontoh Nabi Muhammad nyontoh Nabi Ibrahim sakitu we. Nah di mana dalilnya? Kan eta sholawat didoakeun unggal dinten. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali tuh. Ali teh naon? Keluarga gitu. Tidak akan ada yang lebih dari itu. Malahan kalau kita baca Ibnu Hajar Al-Asqalani dalam kitab Fathul Bari, beliau mengatakan kalau Anda mengikuti Nabi Muhammad maka dia adalah seorang suami yang dapat memanage 9 istrinya masuk surga semuanya. Tah gitu. Jadi ibu Nabi Muhammad Rasul mah Pak tiasa ngelola bojona nu salapan surga sadayana. Kalau Anda ingin melihat bagaimana seorang orang tua mendidik anaknya yang hampir semuanya jadi nabi, siapa? Nabi Ibrahim. Jadi lamun di mapping mah kieu, lamun ngurus bojo tah Nabi Muhammad, lamun ngurus budak tah eta Nabi Ibrahim. Matak duanana disinkronkeun plek we, jadi we sholawat gitu. Matak dina sholawat eta we nu teras disebat teh Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shollaita ala ali Ibrahim. Kenapa? Karena ini kuncinya. Entah ningali ustad nu lain eta we duaan. Nya, atos duaan hebat atuh Bu. Sok punten Pak, salapan bojo ka surga sadayana. Cing saha pi contohna? Aya nu leuwih di kitu lalawara boro-boro ngurus salapan. Ngurus hiji ge lalawara Bapak. Loba nu ngajar rungkel. Nya, da teu enteng ngurus bojo teh Pak. Meri mah 1000 bisa nuturkeun, bojo mah hiji santang nuturkeun. Ibu gede sami lalawara ngurus saloge. Kenapa? Karena emang tidak mudah. Makanya Nabi memberikan contoh. Aku simpulin disimpan dalil-dalilna Nabi nepikeun ka hebat Pak. Nabi ngatur bojo ieu eta teh nepikeun ka rapih Nabi. Nya. Kan ka bojo nu ieu kieu nyariosna, ka bojo nu ieu kieu nyariosna. Ah, Pak moal ka udag urang. Pangiannya ku Allahnya. Nabi dipasihan eta naon sababna hebat ngamanejna. Bu ulah moal nerangkeun nya keun we eta mah urusan ieu nya ayeuna mah urang terangkeun anu dilakukeun ku Nabi sareng Nabi Ibrahim kumaha sakitu we. Saya melihat dua sisi. Satu, kalau ingin melihat komunikasi yang terbaik suami istri adalah apa? Ketika Rasul menerima wahyu ketika di Gua Hira, itu aja. Nanti Bapak Ibu lihat bagaimana tafsirnya atau bagaimana Rasulullah ketika menerima wahyu dari Allah ketika di Gua Hira itu adalah komunikasi yang terbaik. Makanya ada yang menyebutkan ini disebutkan the real communication. Jadi komunikasi yang real yang dipraktekkan oleh Nabi adalah apa? Ketika beliau pulang ketika di Gua Hira. Nah, kayak udah jelaskan eta, Pak. Sok kurang contohan. Ibu mudah-mudahan ya banyak kurang tiasa minimal. Bu, begitu Nabi Muhammad beliau ada di Gua Hira, pulang ke rumah langsung begini. Jamiluni. Awas Pak. Rasul mendapati masalah yang sangat hebat. Karena beliau itu bertemu dengan sosok yang tidak pernah beliau bertemu di Gua Hira. Mun bahasa Sunda Rasul mayunan masalah hebat yang tidak pernah beliau alami sebelumnya. Bahasanya apa? Jamiluni di Arab menunjukkan berarti orang ini membutuhkan sebuah pengayoman, membutuhkan sebuah perhatian yang sangat lebih. Karena di Arab mah Pak, lamun aya jami payogi perhatosan dengan bahasa jamiluni artinya ini masalah berat. Ini masalah berat. Bahasa urang naon? Jamiluni teh simutan. Mata aya ya yuhal mujamil. Hei yang berselimut. Di sini bukan berselimutnya, bukan. Naon dari simut tuh bisa sorangan atuh Pak. Simut pada ayah tuh tinggal golik ibu osok nyimutan saroge. Lain mun saroge nuju bobo sumutna ngalung saar ka handap osok disimutkeun deui tah. Lain tara sakapeung mengarah babari hudang diporosotkeun simutan teh. Sobi Pak. Da sanes nyimutanana di dieu mah sanes. Tapi Rasul ingin melihat apakah Siti Khadijah memperhatikan dirinya atau tidak. Makanya bahasanya jamiluni. Ini komunikasi, ini disebut komunikasi non verbal.
non perba. Kantos ngupingkeun nya simkuring Bu, tinggal kapungkur mah lamun budak hayang apet, budak teh dibeuweung teh non perba nu kitu teh. Teu kedah nyarios beuweung we budak teh. Ngeut budak teh apet, Pak. Lamun teh dibeuweung tuangna dikepeul-kepeul teh non perba nu kitu teh. Eta teh komunikasi. Ibu ge pun kapungkur ngepeul-ngepeul kieu tara make uyah atuh. Naon sababna akan leungeunna ge geus asin. Jeung budak teh tara sugan boga panyakitan apa? Karena apa? Karena itu cara komunikasi orang tua dulu itu hebat dan Rasul sudah mengajarkan kepada kita. Ieu teh namanya Siti Khadijah heula ke Siti Aisyah. Sareng Siti Aisyah lebih dahsyat, Pak. Lebih dahsyat dengan Siti Aisyah. Dugikeun ka sareng Siti Aisyah mah punten. Rasul mah tara ngaleueut iwati di nu gelas tilas Siti Aisyah di mana bibirnya, begitu. Dina Bukhari tinggal. Beliau tidak pernah minum kalau beliau ada gelas bekas Siti Aisyah di mana Siti Aisyah ngaleueut ku Rasul dicirian belah mana ya Siti Aisyah ngaleueutna dicirian ku Nabi. Nanti Rasul begitu minum lagi beliau akan minum di ciri. Ini apa nanti pengaruhnya ke dalam keluarga? Itu pengaruhnya besar sekali. Kurang mapan sakal di Cilihuapan teh di mana? Di mana kawin sakali-kalina. Kadeunakeun matara dalahar sorangan we. Ya, pan nunjuk ijab kabul mah digagiat Pak. Parebut daging hayam. Beunang ka pingpingan beunang huluna. Nepikeun ka parebut ge teh diuapkeun ngan sapoe-poena ngauapan. Eta ge pedah we dipoto. Beres rumah tangga. Ada Bu laleungitan atuh eta teh. Laleungitan. Nah, nanti saya jelaskan karena sebelum menikah namanya mahabbah, setelah menikah itu namanya mawaddah. Itu namanya mawaddah. Sudah tidak ada mahabbah lagi. Da tos rumah tangga mah tos sanes mahabbah deui. Da mahabbah mah aya na meh kawin. Naon margina da mahabbah mah kudu make nafsu. Ari mawaddah mah lain make nafsu, make iman. Make iman. Kartos Pak. Pak sok ngintunkeun keneh gambar lope ka bojo dina WA. Sok da eta teh berat kalamoran. Keur 17 tahun mah tuh Pak gambar lope teh brudul lah. Ari geus 7 hiji mah da hoream atuh Pak. Gambar lope teh dikirimkeun ka bojo teh. Nu aya mah beureupe ngagerileun. Karena emang tidak mudah. Ini bentuk komunikasi itu, ya. Jamiluni. Apa yang diharapkan oleh Rasul apa? Beliau bukan masalah diselimutinya. Apakah Siti Khadijah dia paham tidak dengan masalah dirinya? Kenapa? Yang pertama, kalau ada masalah dalam suami istri, pahami dulu ini masalahnya apa. Ini masalahnya apa? Beres Pak. Ku Siti Khadijah di simutan teh. Di simutan ku Siti Khadijah. Dikitu, di simutan. Tetapi Rasul paham, berarti istri saya memperhatikan dan paham masalah saya. Kenapa? Terkadang sering bentrok ku sabab teu paham. Punten punya, punten pisan. Otak lalaki jeung otak awewe lamun teu paham bentrok wae sakitu. Bentrok wae tuh Pak. Sok ibu ka hartos tuh. Lalaki mah lamun ngajawab WA, moal loba moal sakitu we. Ngan bapak kudu paham. Awewe mah lamun geus ngaWA muludul sakitu we. Berebet eta teh 2 lamar Pak. Ku urang kan dijawabna, "Oh, sakitu we." Ya. Cek pamajikan teh sami jawab teh melihat rada lobaan, lain rada lobaan, geus eueuh deui. Sabab dina otak lalaki bangan aya 7.000 kalimat dina otakna. Istri mah sadinten 20.000 kalimat. 20.000 kalimat kudu kaluar sapoe eta kabayang ku bapak mata antep we cenah murudul. Cenah murudul we antep Pak. Ku bapak dijawab saeutik sakitu lumayan. Naon sababna eta ge untung dijawab. Aya nukul di red hungkul atuh Bu. Ka ibu teh lamun ku caroge teh dibaca hungkul, kade tong protes tong amuk. Mun dibaca hungkul cenah. Padahal cenah komentaran eta teh lain teu ka eta. Ngan geus eueuh jawabanana. Iwati ukur bisa maca sakitu we. Naon sababna? Sabab panjang teuing ieu naon lieur eusina. Nah. Makanya nanti persoalan ini. Makanya kan ada Dr. Zainul Akbar dan Dr. Aisyah, dia mengatakan suami istri bisa terus bentrok kalau tidak paham tentang otak masing-masing. Tentang otak masing-masing. Ini bisa bentrok terus Pak.
Matak Bu lamun ke ibu ngaWA brebet cok cing loba teu naon. Kan Pak kumaha urang enggak jawab naon. Nya. Lamun nanti cukup di-read untuk dijawab saja. Ibu oh nya, meureun si bapak teh keur sibuk. Atawa hese ngajawabna da mamah we lieur gitu. Kamu dijawab ku salaki. Jadi urang teh plong, mah da ribut atuh da moal ribut atuh Pak. Moal ribut Bu. So, eta hiji. Nya ieu. Nu kadua Bu, teu nya nu kadua ieu, tinggalnya ieu. Tina otak heula we, tina otak heula. Ku si Buding moal ka mana ieu teh keur nyambungkeun. Mata Rasul mah hebat Pak. Dia semuanya komplit otaknya begitu. Karena beliau paham dan istrinya pun harus paham. Hiji eta. Mata Pak lamun gugah bojo cerewet antep Pak. Eta teh meakeun nu kamari teh. Sabab kamari aya sesa keneh 13.000 kerek kaluar 7.000 di eta teh gugah bobo. Mata begitu gudang teh. Wek. Cek urang alhamdulillah ya Allah beak we ayeuna. Nya disiapkeun subuh eta teh. Mata budak teh kieu molong budak teh jadi sasaran kabehanana. Kenapa? Keun kitu. Kenapa? Karena emang begitu. Produksi kalimat di otaknya banyak sekali. Produksi. Kemarin saya terangkan, suami itu semakin tua, laki-laki semakin tua, semakin menurun penciumannya. Kalau istri semakin tua, semakin tajam penciumannya. Itu udah beda. Eta teh ku otak. Da penciuman nanti na otak Pak. Kan istri mah Bu, Pak pameget mah beuki kolot teh Pak ieu teh tos benten penciuman teh. Sagala teu kaangseut. Lamun istri mah beuki kolot teh beuki sagala kaangseut. Sok tingali nini da cara rekas keneh. Mun ngangseut naon bae. Aki-aki mah Bu, mata ada sebuah penelitian di neuroscience teknologi otak. Suami yang sering kentut di depan istrinya itu menunjukkan dia sudah kesal berumah tangga dengan dirinya. Ya, dan istri teuing jadi peletuk. Ibu teh tong kudu amak, Pak. Naon sababna da emang kitu. Muni mama bau cenah tingali cenah. Bapak hidup teh cenah teu sopan, lain teu sopan, teu kaangseun. Ya. Urang nawe anu sing sabar atuh. Pada ibu teh tinggal kieu, alhamdulillah banyak gabrug ibu teh bapak mah ngaluarkeunana ngeutanaga, mamah mah insyaallah tinggal ngahirup kan tinggal kitu atuh. Ya, tapi begitu itu jadi persoalan, itu bisa jadi konflik hal-hal yang seperti itu. Ada di konflik. Nah, satu diantaranya apa? Jamilun. Apa jamilun? Yaitu Siti Khadijah paham apa yang ada di suaminya, sedang menghadapi persoalan apa. Makanya jamiluni. Begitu beres jamiluni kekepan ku Siti Aisyah, ku Siti Khadijah dikekepan. Kade dikekepan. Bu punten, da ngeukepan salaki mah teu kudu ngomong. Da eta mah komunikasi verbal non verbal eta. Kekepan eta kudu nyarios. Pencetan ieu na. Eta teh da teu enteng. Sok mending dipencetan ku saha? Mending keneh ku urang, bisi engke neangan mencetan nu lain. Leuwih riweuh ka ibuna nya. Kan dikitu ku Siti Khadijah. Ya, disimutan bari dikitu. Da hate teh ngarasa aya nu ngajaga. Lalu kata Siti Khadijah, tidak perlu khawatir karena engkau adalah orang yang suka menyambungkan silaturahmi. Engkau adalah orang yang sangat baik. Engkau adalah orang jujur. Nah, yang kedua adalah apa? Begitu dia itu menemukan masalah, selain dia paham, yang kedua, maka dia angkat apa lebihnya dari suami itu. Ini komunikasi ini Pak. Jadi lamun aya masalah teh ulah kieu dabonganna jeung dagang eta atuh teu. Cek mamah ge cenah tah pecel lele, cenah dagang bubur, jadi weh nu meuli, atuh keur mau nu meuli dicarekan. Atuh pejet masalah kitu. Ya, engke deui geus lah da bapak mah, weuh bakat cenah dagang, atuh karek sakali ibu dagangna ge ieu, geus dicarekan. Siti Khadijah enggak. Engkau adalah orang yang jujur, engkau yang sering menyambungkan silaturahmi, engkau adalah orang yang sering ataupun yang sering berbuat baik kepada orang. Kenapa? Karena Siti Khadijah paham apa problem suaminya. Diangkat heula leuwihna. Bapak ge sami angkat heula palamun aya masalah jeung bojo teh. Naon leuwihna bojo teh naon? Nyata teu aya Ustaz. Namanya hiji-hiji acan atuh. Bu mungkin Bu aya hiji ajan Pak, asli bohong eta mah. Ada angkat dulu, begitu.
bersuami ada masalah, Pak, bapak mah tong salempang seueur nu nyaah ka bapak mah, bapak mah da sok bageur ka batur, loba ustad anu nyaraah ka bapak mah, da bapak mah sok bageur ka ustad, angkat heula eta. Jadi begitu diangkat kan kayak percaya dirinya muncul. Ini kan komunikasi. Ini komunikasi. Punten Pak, Bu, kalau saya ada yang datang konsultasi lalu dia menyebutkan masalah hidupnya, saya tidak langsung menjawab. Saya begini, kemarin ada yang begini, Ustad, hidup saya sudah hilang. Kunaon Pak Haji? Duh kasana abdi teh Ustad, abdi bangkrut usaha ieu teh asa laleungitan, abdi teh geus teu boga nanaon, hirup teh asa teu sumanget. Lalu dia datang Pak, saya kasih dia selembaran kosong. Ini teknisnya, ini disebut dengan teknis konseling. Tidak semua masalah orang harus dijawab dengan bicara. Lalu saya bikin garis di kertas kosong ini. Nah, bikin garis. Sebelah kiri saya isi. Yang hilang apa? Yang ini apa yang tersisa? Sok, Bapak tulis anu nyesakeneh ayeuna naon? Tos teu aya, Ustaz. Abdi teh tos icah sagala ieu teh tos teu aya naon. Tinggal ya jelema ya. Geus fokus ka mana ya? Lalu saya mengatakan, ari bojo aya keneh. Aya bojo Mas. Eta tulis di dieu. Tulis belah katuhu eta bojo aya keneh nyebutkeun eueuh kabehanana eta kumaha cing teh. Sok tulis di dieu cing teh. Bojo aya keneh. Alhamdulillah pun bojo mah. Karena dia bangkrut 2,5 miliar. Jadi ngalasam cek maneh teh leungit kabehanana sampai saya kehilangan kehidupan saya. Kasih sok tulis di dieu. Belah katuhu anu nyesa naon wae nya, belah kenca anu leungit teh cing teh sok. Ditulis ku anjeunna teh. Bojo aya keneh aya, pun bojo mah usah alhamdulillah cenah. Ka abdi ge ngalemah permes cenah cing sabar Bapak, ujian di Allah. Aya tulis di dieu. Cek sage dengan eueuh kabehanana eta aya bojo keneh. Aya cenah bojo. Terus aya deui. Eta paling abdi gaduh bojo, kungkul ari budak aya. Aya hati, udah tulis di dieu eta cing teh. Aya keneh giringan budak sih teh. Sok tulis di aya keneh. Aya cenah Ustaz, budak-budak anak alhamdulillah di luaranna ge mandi balalageun. Eta geuningan teu leungit. Terus nomor 3, gaduh naon ayeuna di bumi? Mobil mah tos teu aya, tapi aya motor aya, tulis di dieu. Berebet Pak, aya 28, ari baos aya keneh. Aya alhamdulillah sabari deui 30 deui berarti leungit 2. Ieu teh nyebutkeun sagala leungit. Eta geuning nuhun tu aya keneh 30, karek leungit 2 cing teh. Tulis di dieu aya 28. Begitu saya tanya, "Cobi ayeuna tulis anu leungitan naon?" Jauh mikir lagi. Teu aya usah gitu. Betul kan? Punten dah. Kenapa? Manusia itu kalau fokus pikiran kepada yang negatif, maka dia akan negatif. Maka kalau dia fokus kepada yang positif, maka dia akan positif. Begitu. Naon sababna? Saya tidak semangat hidup. Saya merasa kehilangan sesuatu nya da fokusna kanu leungit atuh. Eta geuning loba keneh aya. Akhirnya ditulis begitu. Ieu kosong Pak, nu ieu teu aya geuningan. Naon bagina? Itulah tekniknya. Lamun aya jelema nu teu semangat hidup, engke tinggal Pak ieu jalmi naon fokus ka dieu eta teh. Fokus kanu leungitna, anu ieu mah henteu. Punten Bu ari nyeri waos sabari jipan nyerina. Da hiji, waos teh 32 sadayana nu nyerina hiji. Nang kusabab fokus kanu nyeri nu 3 hiji jadi asa teu aya. Ya Allah, untung diteung-teuingeun. Pan eta aya sa 3 hiji deui. Cobi lamun fokus kan 3 hiji Pak, nu hiji aya mah leungit kabehanana ge tah jalmi teh di dinya. Saya melihat ada orang-orang yang tidak semangat hidup karena dia terlalu fokus kepada nilai-nilai yang membuat dirinya drop. Padahal ini masih banyak. Nya. Seperti saya jalmi Bu, anu ngewa ka urang, nu ngewana ge hiji, nu resepna ge loba atuh. Nang urang fokus teuing ka nu ngewa, jadi wis gawah babaturan sakitu. Cenah moal ngaji deui cenah aya si ibu eta cenah ngewa ka abdi apan ngan sorangan nu ngewana ge atuh sedangkeun lolobana mah nu resepkeun atuh lain fokus ka dieu. Akhirnya terjadilah proses seperti itu. 2 Pak, kenapa Siti Aisyah atau Siti Khadijah pintar beliau fokuskan kepada kelebihan Nabi, tidak difokuskan kepada apa yang kurang di Nabi. Tidak. Komunikasi yang hebat adalah mencari sesuatu yang lebih dulu, bukan mencari mana yang lemah. Beres.
jamiluni lalu dibungahkeun, diberikan kabar gembira. Lalu setelah itu Siti Khadijah beliau mencari solusi. Tos atuh bapaknya ayeuna mah ya cenah ya Rasulullah, da mama mah teu gaduh, ieu mah cenah ibu mah, da saya juga tidak tahu ini apa. Ayeuna mah urang ka emang we. Kebetulan beliau Siti Khadijah punya paman yang kebetulan pamannya menguasai Injil dan beliau tahu bagaimana ciri-ciri itu. Akhirnya datang ke pamannya menceritakan tentang apa yang dialami Nabi, lalu kemudian pamannya mengatakan, berarti benar suamimu ini adalah calon Nabi dan itu adalah Rasul, karena sudah diterangkan ciri-cirinya di dalam kitab Injil. Itu sudah disebutkan. Berarti istri yang hebat adalah yang mencari solusi walaupun dirinya tidak, tetapi mencarikan orang yang ahli untuk menyelesaikan masalah suaminya. Begitu kan? Dan Siti Khadijah nama teu apal, kumaha nyelesaikeunana? Cuman dia pintar, ka mana ieu? Oh, ieu nu apaleun kitu, tah eta. Entong dipejetkeun aya masalah. Bapak teh enak teh kieu, boro-boro sana bapak mamah ge lieur. Mata engke deusna atuh Pak, pejet atuh Bu. Nya, tungtuna kieu, atuh mamah teh moal nulungan. Nya moal naon cenah lieur-lieur mikiran masalah bapak teh. Coba ku ibu ku bapak cari solusi. Kalau kita tidak bisa, cari orang lain yang ahli, datang kepada ahlinya untuk menyelesaikan itu. Itulah hadis kitab Badul Wahyi yang terjadi kepada Rasul sebagai komunikasi yang terhebat. Makanya Ibnu Hajar dalam kitab Fathul Bari mengatakan tidak ada komunikasi yang paling hebat kecuali Rasul ketika menerima wahyu, dan itu kemudian diakomodir oleh Siti Khadijah sebagai istrinya. Tidinya punten Bu, Siti Khadijah sareng Nabi can kantos pasea. Can kantos pasea. Kadang pasea Siti Khadijah jeung Rasul. Mata begitu Siti Khadijah ngantunkeun Nabi mah teras we nyebatkeun Khadijah sampai Siti Aisyah cemburu gitu. Kenapa? Dah hebat komunikasi. Cing cobi Pak, rada kartos teh. Pak, mah Bapak terek dagang es. Dagang es musim hujan. Atuh encan ge dagang kerek-kerek ieu. Can meulina tuh musim hujan dagang es. Teu sugan we atuh sama anu meuli nu saha nyari ribet deung dagang es we kieu atuh cukup. Kira-kira boga bati moal. Moal padagangna ge encan. Nya ayeuna kumaha? Nya pejet atuh. Tapi nu hiji deui mah Bapak rek dagang es, jumpa didoakeun ku mama cing beak es. Tawakal we jeung ka Allah. Ngeunah Pak. Keluar Bu jam 7 salakina dagang es. Jam 8 geus balik deui. Begitu dia. Bapak tos deui alhamdulillah mah es beak. Nu meuli Pak lain kahujanan. Keun bae da tadi doana sesuai jung didoakeun ku mah cing beak. Kunaon beakna mah? Nya matak ibu lamun ngadoakeun salaki cing tuntas. Naon sampai eta geuningan ulah nepikeun ka beak. Jumpah didoakeun ku mah cing seepna ku nu meuli. Da ibu mah terus jumpah didoakeun cing beak. Cing beak kunaon pucai eta pucai hujan kahujanan. Tapi salaki teh bunga we da geus beak. Karena apa? Ada motivasi, ada apa? Ada solusi. Begitu, ada solusi. Ya. Jadi ibu punten Paknya, leres Pak, leres. Da rumah tangga mah teu butuh gelar teu aslina. Saya juga sampai begitu. Nya geuningannya. Sakabeung mah Pak. Gelar luhur ge teu pangaruh hareupeun bojona. Nah bojona SD kira Pak. Bojona keluaran SD. Carogena profesor. Da sieun atuh Pak. Moyongkot we ki. Hareupeun bojona teh lalawora. Da bojo mah galak atuh. Mau. Hiji ge mau istri. Lalaki mah opat ge beurit. Ya. Salah lalawora da aya istri teh aduh Pak. Lamun kapanggih urang aya salah ku bojo. Eta teh naon sababna? Sak seper atuh lalawora. Teu enteng. Istri mah da hebat, otakna muter atuh Pak. Beda jeung urang. Sok punten di mana harus. Aya Pak ninggal kantos istri nguseup di subuh nepikeun ka magrib. Moal aya. Da ieuna muter atuh. Sapat pamaget mah tiasa eta teh. Jeung istiqomah we.
tara kagoda ku nu lain. Nya kitu tara meunang istiqomah we kieu ta eta balik ka ieu masna menang lauk teu henteu engke deui teh eureun tiasa liren atuh sabab istri mah hebat. Kenapa? Karena mengendalikan pikiran. Itu yang hebatnya. Karena istri punya sistem dalam tubuhnya apa? Neokortek perempuan itu ternyata lebih tipis dibandingkan laki-laki. Dan dia bisa mengendalikan pikiran-pikiran laki-laki. Itu hebatnya. Mata, cek Nabi, istri mah lamun diantep engke bakal karahaan, lamun ku urang tarik teuing bakal pites. Sabab naon? Jago memanage pikirannya. Jago lalawor. Kartosmu. Alhamdulillah punya jadi ibu-ibunya. Alhamdulillah. Ustaz abi syukuran untung jadi awewe. Sehingga abi lamun jadi lalaki, moal budak pankeun ngalamun eta. Ya. Nah, hiji Siti Khadijah, tos hiji deui Siti Aisyah. Sok da moal lami lah sakedap deui nya. Ipi moal beresin deui eta ya. Haben we ya tunjuk to be continue. Ya teu naon da, penting mah Pak. Siti Aisyah, apa hadis Bukhari ya, dalam satu ditempatkan komunikasi Nabi oleh Rasulullah dengan Siti Aisyah di dalam 3 tempat. Satu badil khalqi, yang kedua dalam sifatun Nabi, kemudian dari fadailus sahabah. Lihat itu Pak, itu ada 3 tempat komunikasi Siti Khadijah atau Siti Aisyah dengan Rasulullah. Dan di dalam 3 tempat itu semua disimpan oleh Imam Bukhari dalam bab yang berbeda. Ini menunjukkan Rasul dengan Siti Khadijah luar biasa, dan Rasul dengan Siti Aisyah memanage emosi yang luar biasa. Sareng Siti Khadijah da jamin alina, Siti Aisyah mah sanes. Ini menyedot emosi luar biasa. Punten Bu, karena Siti Aisyah istri Nabi yang pencemburu berat. Pencemburu berat. Setelah Rasul nikah dengan Siti Aisyah dan Rasul menikah kembali dengan istri yang lain, Siti Aisyah pencemburu hebat, dan Rasul sampai terjeda atau tersedot ya zurruhal hissiyah, sampai tersedot emosi Nabi menghadapi Siti Aisyah. Ya, tadi nge-manage emosi. Tadi mah Pak, Rasul memanage apa? Itu kecerdasan intelektual. Kalau dengan Siti Aisyah kecerdasan emosional. Teu enteng eta teh. Di urang mah bojo hiji komplit kabehanana. Ya. Kasedot ieu, kasedot awak. Wah, lalawora. Da dugikeun ka simkureun Pak Ustaz. Abi masih gana rek atosan rumah tangga eta. Ieu pun bojo sama abi capek ya Allah. Dika nangis atuh punten Pak. Lamun lalaki geus ceurik ieu masalah berat sakitu. Da lalaki mah jarang ceurik atuh. Tapi lamun geus ciramai, socana pameget, ieu masalah berat. Ustaz rek diganti pamajikan teh capek abdi. Jung ganti cik. Neangan teu nu leuwih. Neangan cik aya nu leuwih kitu. Begitu diganti teh leuwih capek ti nu saya. Nah, da teu enteng atuh Pak. Dalin gunta ganti masalahna, tapi masalahna apa? Ini manajemen. Apa yang dilakukan oleh Rasul kepada Siti Aisyah? Maaf, Siti Aisyah ini beliau adalah wa asyaddul girrah dalam hadisnya. Beliau adalah istri yang sangat pencemburu. Tenang, wajar. Naon margina? Karena Rasul tidak memiliki satu istri. Bu, dari simkuring menuju moal nerangkeun poligamina, ieu mah nerangkeun komunikasina. Dan nerangkeun poligamina mah beda, jual beda we melotot na ge. Malong lagi jual bareda we. Ya. Begini Pak. Apa yang dilakukan Siti Aisyah? Punten Bu. Untuk mengimbangi kecemburuan Siti Aisyah, Rasul menggunakan teknik NLP, Neuro Linguistic Programming, dengan kecepatan dalam memahami emosi seseorang. Itu Rasul hebat itu. Kalau saya menyebutnya Rasul jago neurologi. Dan beliau ahli begitu. Beliau ahli komunikasi otak, sangat bagus itu. Apa? Satu, engkau lari aku kejar. Ini NLP ini Pak. Kan Siti Aisyah lamun angkat kadinya diudan ku Nabi. Itu teh. Jadi Siti Aisyah ka dapur beri ku Nabi, ditangkep, dipengker. Siti Aisyah kalawat panto diberi ku Nabi, ditangkep ku Nabi. Tah eta.
Ieu teh NLP nu kieu teh Neuro Linguistic Programming, program bagaimana komunikasi otak yang sangat hebat. Jadi Siti Aisyah mah jeung Nabi sok kucing-kucingan. Kucing-kucingan teh untuk menetralkan eta teh, menetralkan agar tidak terjadi emosi yang meledak. Lalawora da hese ucing-ucingan jeung pamajikan Pak. Sok cobian marukana enteng. Siti Aisyah kan itu beri ku Nabi, bojo kan itu beri kan da eta teh teu enteng. Ulang mama maungan wae. Bah, bapak di mana? Alah dia. Ari mama di mana? Aci di gerem kieu. Atuh kali-kali ucing-ucingan jeung bojo teh. Kali-kali ucing-ucingan, Bu. Sok nikmat Pak aslina. Kamu Ustaz? Itu sebagai proses untuk mengaktifkan endorfin atau hormon feromon. Hormon feromon ada di mana? Di kesang. Kesang isi jeung cekesang caroge lamun paantel itu akan menumbuhkan hormon feromonisme dan itu yang membuat orang itu semakin dekat itu semakin harmonis tina mana tinu kesang. Makanya di Spanyol kalau istri atau suami pulang dari pekerjaan itu tidak boleh kesangnya diusap oleh yang lain Pak. Itu harus oleh istrinya langsung. Begitu suaminya datang, itu langsung yang mengusap keringatnya harus istrinya. Naon sababna? Apaleun ilmuna dina hadis aya. Kesang mah ku Allah disebut ku Nabi disebat bekade sampai Rasul mengatakan jangan kau kaji orang sebelum kesangnya kering. Itu. Naon eta kesang teh? Eta aya di mana? Ucingan Nabi jeung Siti Aisyah. Siti Aisyah kadi itu beri ku Nabi. Siti Aisyah kadi diberi ku Nabi. Diulang sok aya ucing alinnya diulang sok aya geuning anu salakina diberi ku pamajikanana ngangge nyerek. Ka mana sia? Wah, teh diberi ku sa RW apal atuh eta. Lain ucing-ucingan atuh nu kitu mah. Ya. Hormon ini Pak. Coba. Hormon. Sampai guru saya maafin ya mau diterangkan saha namina pun guru lamun tos ngajar nyesa ku bojona teh dikitu Bapak leuteul lah hebat urang mah salaki Bu ngoprot kesang diantep ngadon diasupkeun kana bak cenah mandi lapan heula atuh puguh Jawa Demam gawat sih negara mani dia kayak heula tuh mah ieu teh pas kesang kene cenah guat bararau lain kitu ku ibu cenah calik usapan kesangna eta teh luar biasa Pak feromon eta teh komo lamun begitu uing ngaduk teh kan kesang ngoprot tah nya uing ngaduk kata kesang ngoprotnya kira ku ibu teh gawat gabruk letak kesang wah ieu atau sesuit gitu. Siga nu enteng atuh ieu teh. Da itu teh siga nu enteng, Pak. Makanya orang yang kerja dengan otot dengan orang yang kerja dengan otak kesangnya bakal berbeda. Nu ngange otakna moal keluar kesang, nu ngange ototna keluar kesang loba. Begitu. Ya, geus Pak, nu ngange otak Pak, nawis 50 juta. Beres sakitu. Nu ngange otot sok tunggal Pak. Di jam 7 keluar nepikeun ka jam 12. Sabaraha? 50.000 setengah bedug. Tapi kesang ngoprot itu namanya bun nana tangan ngoprot kesang. Tapi belum tentu kebahagiaan akan muncul dalam keluarga itu. Sakapeung anu ngoprot kesang mabagja katingali Pak. Nah, begitu dia pulang ke rumah, istrinya sudah menanti, menyiapkan air untuk meredakan capeknya. Begitu. Tapi nu teu kesangan teu. Nyokot sorangan we cai lagi. Sabab naon? Beda teu kaya kesangan atuh. Itu yang pertama. Nih, coba ini di Bukhari ini di dalam hadis Bukhari. Jadi, Bapak aktifkan hormon feromon dengan suami dan istri untuk menunjukkan witing tresno jalaran suki kulino. Ini akan nyambung. Matak budak lamun uih ameng ngoprot kesang ku ibu ku bapak usap eta teh si budak teh bakal apek ka urang. Naon margina? Hormonna ku urang pindah. Makanya saya pernah berdialog dengan seorang ahli, dia mengatakan, "Ustadz, anak nakal itu sebetulnya bukan karena pergaulannya saja, tetapi rata-rata itu pertukaran baju."
pertukaran celana. Jadi budak geng motor di apa Bu eta teh sok pahili acup jeung pahili lancingan. Lamun di asrama sok pahili saanuk eta teh bakal pindah karakter budak gitu. Kenapa? Karena ada hormon yang menempel. Yang menempel. Makanya tahun berapa ya Indonesia mengeluarkan undang-undang tidak boleh mengekspor pakaian bekas dari luar negeri. Untuk apa? Karena menghindari ada karakter-karakter yang pindah begitu. Sok tinggal punten Pak. Pameget ngangi acuk istri da jong ngagilek atuh beda leumpang nage nya nya pameget rokan ibu make baju awewe terus di kitu jalan hai jeung kitu nah dan nuturkeun karakterna lalaki di pakaian pak istri di angoan lalaki jo beda leumpang nage atuh da kitu atuh Bu nah margina eta karakter itu dari hormon namanya feromonisme. Aktifkan hormon-hormon Pak di dalam rumah tangga antara suami dan istri. Seringlah kita bersentuhan. Sering bersentuhan. Keluarkan kesah. Caroge sumping di mana wae. Gewak usap ibu tong kusaha. Naon sababna? Ngarahnya ahna muncul. Bapak ge sami, bojo keur ayeuna masak koprot kesah. Tong kusaha ku bapak lapna. Ku bapak lapna. Kartos bener. Uyos matos-atos nya. Nah, usah benih telat atau nerangkeunana abdi geus soroream sedang usapanana ge kan bae ieu mah keur budak urang we atuh. Nya, keur budak urang we ieu. Yang kedua, lihat Bu. Siti Aisyah ini dengan Nabi. Beliau itu Rasul mengatakan, "Aku minum di bekas bibir Bu ya Aisyah." Ini namanya life enzyme. Siti Aisyah minum gini. Di cirian Bu lamun ngaleueut Pak ieu bakal nempel di enzim engke jami nu ngaleueut di dieu sami pertukaran enzim ieu teh si rasa nyaah teh muncul karena itu enzim kartos teh osok Pak jeung bojo sagelas ku bapak dari cirian si mama belah mana? Oh di dinya. Langsung dikieu. Dikieu Bu. Urut mamanya ya. Bapak belah dia we. Leuwih di kitu naon? Pak aya gelas di las mama. Ganti tuh nu anyar. Entong nu urut tuh, geus beda. Rasul itu selalu minum bekas bibir Aisyah. Ini komunikasi. Dan Siti Aisyah diperhatoskeun, Rasul diperhatoskeun. Jangan dianggap enteng. Naon sababna? Itu ajaran. Ya, itu ajaran. Dan akhirnya apa yang terjadi, Pak? Ibu, apa yang terjadi? Siti Aisyah berdoa kepada Allah 3 poin. Ya Rabbuna, wahai Tuhan, 1, aku ingin Rasul meninggal di tempatku. Itu pertama. Punten, istri Nabi salapan, can tantos ngadoa eta sami. Tapi Siti Khadijah atau Siti Aisyah, beliau cerdas berdoa, aku ingin Rasul beliau meninggal di kamarku. Yang kedua, aku ingin Rasul meninggal di pangkuanku. Dan doa yang ketiga, aku ingin air liur Nabi bercampur dengan air liurku. Kenapa Siti Aisyah berdoa itu? Karena dia sering melihat Rasul minum di bekas bibirnya. Maka beliau, dan akhirnya betul, doa Siti Aisyah diijabah. 1, Rasul meninggal di kamar Siti Aisyah yang sekarang jadi raudhah. Yang kedua, Rasul meninggal di pangkuan Siti Aisyah. Ketika ditalkini pun itu di pangkuan Siti Aisyah. Dan yang ketiga, begitu Rasul meninggal dunia keluar cairan dari sini, dari Rasulullah. Dan persis itu disedot oleh Siti Aisyah. Begitu Rasul meninggal keluar cairan putih dari sini, Siti Aisyah menyedot itu. Punten Bapak Ibu, Siti Aisyah beliau meninggal bukan karena punya penyakit, tapi Siti Aisyah meninggal karena dibunuh oleh Yahudi. Karena enzim yang tadi disedot oleh Siti Aisyah. Hebat nanti. Meredam kecemburuan Siti Aisyah. Rasul pinter. Bagaimana beliau memanage kecerdasan emosional beliau. Gitu Nah, istri anu emosional mah tinggal Pak tuturkeun naon ye. Sok istri anu emosional mah kitu atuh. Ke urang kudu diimbang. Tuturkeun pikiranana, entong dituturkeun kahayangna, tuturkeun pikiranana. Tong sagala digugu teuing, ngan pikiranana tuturkeun bojo mah Pak sakitu we.
ngarah terudet ka urang kita sareng harulang ieu teh wih ka bumi jelas ya si bapak keur sare ngacai di dia tahu cek ustad disedot sia nya begitu kieu sia enjim dia keluar salakina jo sedot jo bet disedot urang nah ada Siti Aisyah mah sehat urang jadi jangar ka dieu nya ada beda atuh anu enjim teh bu nalika ngantunkeun kaluarna ari keur sare mah beda lain enjim tah nya kade bisa diamalkeun mulih ti dieu hayang romantis tadina ngadon lieur kana otak joleng-lengan ya nyepuh buah atuh da eta mah lain enjim jigong nah jadi itu teh non verbal gitu Pak tanpa komunikasi tanpa ngobrol tapi jalan gitu jalan kenapa itu ya kamu alah lamun diaos sadayana hadis Rasul kali-kali Rasul teh sok nyanak tuang di luar ka Siti Aisyah teh Pak kali-kali nyanak di luar Siti Aisyah Rasul sering kali jalan-jalan malam dengan Siti Aisyah ayo urang keluar dia menerang ataupun apa melihat pemandangan di luar canak sok da katingali bojo sok piknik jeung utara beda pamunteunna ibu sok piknik tara nah tara dibawa ku salaki tara kati oh nya pangian ini asarudat pangian ibu nu ieu meuni herang da piknik wae da ieu mah mantap herang pamunteunna teh sak Rasul macana mah biasana asa kagagas usah ucun rangkeun hayu urang tuang di luar tuntun ku salakina Pak keluar ni atoh eta bojo alhamdulillah ya Allah salaki sadar 45 tahun rumah tangga can pernah dahar di luar haben we di imah digecek ayeuna meuning geus ngaji jeung Ustaz Ucusna alhamdulillah Ustaz abdi bungah eta begitu di luar dina teras tuh sakaluarkeun sama bapak naik di luar di luar ieu ge lain sugan teh rek ka restoran lain ayeuna mah di dieu we ulah bertahap we cenah tak isuk ulang ka dieu nah gitu canak Pak di luar kenapa punten kenapa Rasul sering bawa Siti Aisyah keluar karena tidak setiap masalah bisa selesai dalam rumah ada masalah yang harus diselesaikan ngobrol di luar rumah rudat wae di jero mah Pak naon da mumet atuh nya keur mah imahna opat katilu jeung sagala aya di imah teh mata rek lulumpatan kumaha ucing-ucingan da hese da duktak nya canak keluar Pak hayu mah urang ka ditu sakedah eta ngalimet Tuhan di luar mah da di bumi mah kitu we meus malo meus di restoran atuh da mata sim kuring mah aja ka bariku di teu aya rasa teu disewep sim kuring Pak ieu teh aya rasa naon sih teh kunaon nya ieu teh aya rasa terus diruditan atuh lain bawa hartos atuh rek disewep mah asnaali aya turang ka restoran kana ka restoran di restoran pesen langsung sop kaki sate marangi nya nila bakar da eta mah langsung jual ngalimet we masing den hari di bumi teh aya rasa duka nanti dia jadi segala karasa Pak atuh ieu teh naon acing teh corona naon atuh ieu teh duka cenah ieu teh da di dieu mah karasa cenah tinggal ieu gisana ieu sate jual karaos di dieu mah da di bumi mah cenah tahu teh karasa oh iya jadi ieu mah lain covid cing teh ieu mah pemberontakan 2 tahun teu ka restoran jadi we sagala teu karasa bawa ka restoran mah alhamdulillah Bu karasa deui ayeuna wih di kabumi ngagoreng kangkung tuh rasa deui cing teh kudu ngapoe ka restoran nah, jadi itu komunikasi seperti enteng tapi emang Pak ini untuk mencairkan permasalahan Ibu diurut lagu Aisyah itu hadis riwayat Bukhari itu cuman dia disadur ke dalam bahasa yang cukup simpel silahkan baca itu lirik lagunya itu hampir semua saat ketika dicek itu hadisnya ada di Bukhari dari mulai Rasul gitu mengejar Siti Aisyah dari mulai Rasulullah itu kemudian minum di bekas bibirnya sampai nanti ke itunya ke akhirnya itu semuanya itu hadis itu cuman disadur ke dalam bahasa lirik lagu gitu aja sok dari lagu nama ararapal tinggal ngamalkeun jadi kesimpulannya Ustadz apa berumah tangga itu tidak cukup untuk hanya sekedar
bapak menunaikan kewajiban dan ibu menerima hak. Tetapi ternyata ada yang lebih dari itu. Apa? Hak dan kewajiban ditunaikan, tapi harus sesuai dengan bahasa komunikasi. Karena terkadang bapak menumponan kaperyogian bojo, tapi kenapa masih bermasalah, masih konflik? Ada kemungkinan, ada tidak jalan dari 3 SOP yang tadi. Di antaranya adalah komunikasi. Saya belum menerangkan tentang Nabi Ibrahim dengan Siti Hajar dan Siti Sarah. Beliau sangat hebat berkomunikasinya dan didokumentasikan dalam Quran surat Ibrahim. Nabi Ibrahim ngobrol jeung Siti Hajar kieu, jeung Siti Ais, jeung Siti Sarah kieu. Hebat Nabi Ibrahim itu, Pak. Beliau dapat tahu bagaimana menghadapi istri beliau sehingga belum pernah terjadi perpecahan. Saya kira itu aja dulu ya. Jadi sekali deui Rasul sareng Siti Khadijah, beliau adalah cerdas secara intelektual. Karena Siti Khadijah cerdas secara intelektual juga. Rasul dengan Siti Aisyah, beliau dididik oleh Allah untuk mencerdaskan secara emosional. Dan Nabi Ibrahim dengan 2 istrinya Hajar dan Siti Sarah itu adalah cerdas secara spiritual. Mata Siti Hajar disimpan, Pak, tinggal bari tebih di tempat anu hara-hara karena kecerdasan spiritualnya udah hebat. Udah hebat itu. Simpan dina gurun atuh bari teh aya nanan. Sok cobian ku bapak bojo. Simpan kebon binatang geura. Nah, Siti Nabi Ibrahim disimpan di nu hara-hara teh aya naon atuh teh manuk-manuk acan, Pak. Cai ge teu aya atuh. Tapi eta tinggal disimpan di dinya. Ya Ibrahim katanya, atadhabu bihadal wadi wala syai'un wala insun. Amarakallahu bihada. Ieu teh aya naon cenah kaula disimpan di dieu teh. Ini ada apa katanya? Kau menyimpan saya di tempat ini. Padahal tidak ada sesuatu apapun yang dapat menghidupi aku. Amarakallahu bihada. Apakah ini perintah Allah? Nabi Ibrahim ngalieu ka Siti Hajar. Dipelong ya bojona. Naam, amaroni Allahu bihada. Betul ya Hajar. Ini adalah perintah Allah. Apa jawaban Siti Hajar? Mana? Bapak Ibrahim berangkat, tinggalkan saya di sini. Kenapa? Karena saya yakin kalau ini perintah Allah, Allah akan menolong saya di tempat itu. Eta kecerdasan spiritual. Saya dalam orang. Nya, sakalian resiko eueuh ge urang. Eta. Sok tiap tanggal sabaraha sok jangan. Kaping sabaraha sok jangan. Karena ada sebuah riset atau ada sebuah riset penelitian psikologis. Perempuan terkadang kalau menemukan tanggal-tanggal tertentu dia suka apa? Itu suka meledak emosionalnya. Biasanya tanggal sabaraha, lamun salaki gaji tanggal hiji, tanggal 25 geus beak eta teh jor, di tanggal 24 geus jangan. Maka itu akan mempengaruhi sekali tanggal itu. Siti Hajar mah teu disimpen tah bari daya naon. Saur Siti asal Nabi Ibrahim, ieu teh parentah Allah. Mangga atuh parentah Allah. Mangga we. Jungkeun kaula badi dewe jeung Ismail. Yakin Allah nulungan dugikeun ka ayeuna tinggal abrul-abrulan jalmi ka Masjidil Haram, Pak. Mayar 35 juta ge di budak. Ayeuna can kantos tinggal liren rezekina. Tah eta kecerdasan spiritual. Jadi komunikasi dengan istri itu kecerdasan emosional, kecerdasan fisik ataupun apa intelektual, kecerdasan spiritual ini harus dibangun. Nanti ada lagi satu kecerdasan yang disebut dengan kecerdasan menyelesaikan masalah. Ya. Jadi menyelesaikan masalah pun itu membutuhkan kecerdasan. Saya juga lagi belajar, bukan saya bisa, tapi ini adalah proses kita saling mengingatkan. Mudah-mudahan ibu bapaknya kusim kuring didoakeun rumah tanggana mudah-mudahan cing sakinah mawadah warahmah. Bojo urang anu pangsaena, caroge urang anu pangsaena, mudah-mudahan kacana ka surga duanana. Sakitu anu kapihatur hapunten anu kasuhun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.